Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Sayyidil Anbiya wal Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shodiqul wa'dil amin. Allahumma aftah masami'a qalbina lidhikrika warzuqna ta'ataka wa ta'atan bi rasulika wa amalan bi kitabika. Allahumma arzuqna ladzatan nadri ila wajhikal karim wasauki ila liqa'ika. Ya Fatahu Ya Alim Ya Razaku Ya Karim Iftah Alayna Futuhal Arifin. Tibayun orang sadaya muji syukur deui kadat Allah Rabbul Alamin kuire lewat kudrat irodat ridho sareng inayah mantena dina wengi ieu urang sadaya tiasa nohonan deui dikersakeun deui ngalaksanakeun ritual kegiatan rutin pangaosan anu harpan sareng doa urang kanggo perantawisan pangaosan ieu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun rahmah, magfirah, ampunan dosa perdosa serta urang sadaya dipaparinan ilmu nafi, ilmu manfaat kanggo ningkatkeun keimanan, keyakinan, kemaripatan urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Rahmat salam mugi ditambih-tambihkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng ka sadaya ahli pamili Kanjeng Nabi, sadaya sahabat Kanjeng Nabi, tabiin, para pengikut Kanjeng Nabi, itba'i tabiin, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Tangtosna urang selaku hamba Allah anu janten umat mantenna ageung harepan lamun urang di dunia tiasa tamasuk nyekel pageuh kana ajaran mantena, di akhirat urang kagupai ku mantena kapaparinan pertulungan syafaatul udma. Amin ya rabbal alamin. Sumangga urang ngalajengkeun kana hanca urang dina inggoning mapai-mapai petuah-petuah nasihat-nasihatna mu'alib ibnu Athaillah ayeuna kantun hikmah anu ka 14 wa ila sahil mu'alif wa ila al-haji laitil qadar syaihina apa tata syarif Muhammad Zakari wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kaunu ari pirang-pirang kaun ai al-mukawanatu tegesna pirang-pirang mukawanat pirang-pirang makhluk ai al-maujudat tegesna pirang-pirang anu maujud hisi bi asriha kalawan sadayana itu mukawanat al kaunu ari kaun eta kulluhu al kaunu ari kaun kulluhu tegesna sadayana itu kaun eta dulmatun dulmah poik. Maksadna di dieu mah dulmah teh ai adamun mahdun. Adamun teu aya, mahdun bari meles teu ayana. Kituna teh ceuk saha? Mukawan atau makhluk teu aya teh pi nadri arba bisuhudi dina pandangan ahli musyahadah binadri arba bisuhudi dina paningalina manahna ahli musyahadah wa inna ma'ana ruhu sareng pastina ari caangna tembungna eta kaon ai au jaduh tegesna ayana eta kaon eta durul haki zuhrul haki ayana zohirna Allah Ta'ala anu maha hak ay Allah tegasna Allah pihi dina eta kaon ibaratna kaduhuri syamsi seperti tembongna panon poe pilkuti tapilkuati dina erang-erang erang-erangna erang-erang jendela data zujaji anu ngagaduhan kaca bening palesa mangka teu aya hunaka didinya dina jendela dina kuat illa wujud wahidin angin ayana anu sahiji nalika panon penyenter kana jendela jendela na berkaca bening teu katingali naon-naon angin matahari we kacana mah teu katingali teu kabayangkeun hege illa wujud wahidin angin ayana hiji saha wahwa wujudul haqi wahid teh eta wujudul haqi ayana Allah Ta'ala anu maha hak wa yadharuhu jeung nembungkeun ka Allah
wabiduhurihi jeng kalawan dohirna Allah pil asya dina pirang-pirang perkara wujidat maka ditemukan eta asya. Ala hasabi matak tadihi netepan kana perkara netepan ngitung-ngitung perkara anu ngajurung ngadorong kana eta ma naon tobai uha tabiatna eta asya. Walaisa sareng taya laha kana eta asya naon wujudun wujud pidati hadina datian eta asya. Wa idza kana sang di mana aya kalakuan kadalik seperti kitu hakikatna teh nu wujud angin wujudna Allah paman ro'al kauna maka sahaja manu ningali si jalma teh kana makhluk kana kaun aisyai'an tegesna mah kana hiji perkara min hutina eta kaon walam yashhadhu sareng teu ningali teh si jalma teh ka Gusti Allah pihi dina eta kaon pihi dina eta asya. Au indahu atawana si jalma ningali makhluk teu ningali ka Allah sagedengan ningali eta makhluk. Au qoblahu atau si jalma ningali makhluk teu ningali ka Allah samemeh ningali eta makhluk. Au ba'dahu atau eta jalma ningali makhluk teu ningali ka Allah sanggeusna ningali makhluk. Nah, pakod a wajahu maka temen ngabalirkeun malengoskeun ngeuweuhkeun ai patahu tegasna mutuskeun ka si jalma naon wujudul anwari ayana pirang-pirang nur al ilahiyati nu bangsa kapangeranan allati anu yudroku dipanggihin biha kueta anwar non musyahadatullahi musyahadah kagusya Allah ala aywajin netepan kanaku maha bayi jalan minal wujuhil madkuroti tina pirang-pirang perjalanan anutos cariusken nyata ala hasabima tak tadihi tia wahujibat jeng dihalangan anhu teta si jalma naon sumusul ma'aripi pirang-pirang kamaripatan anu disarupakeun kana matahari dina pada moncorongna ai tegesna al ma'arif pirang-pirang kamaripatan allati anu kasumusi sapertikeun panumpoe dina pada nyaanganana ka pajajahan alam. Dihalangan kunaon? Bisuhu bil athari dihalangan ku pirang-pirang makhluk anu disarupakeun kana awan, disarupakeun kana mega. Ai al athar tegasna pirang-pirang makhluk wahia ari asar teta lakuanu pirang-pirang akuan pirang-pirang kayaan allati anu kasuhubi seperti pirang-pirang mega ai suhub teh jamu sihabin jamana tinapan sihabun suhubun bijami anakulan sarakalawan sarua bae yuhjibu ngahalangan itu kulan ma karena perkara waro'ahu satu kengenan itu ma wa asaro sering isara sal musanib musanib rahimallahu muga ngarahmat ke musanib salugus Allah bidalika kalantos seriuskan
ilah tila pi ahwali arbabi musyahadati. Isarah nuduhkan musonib karena beda-beda na pirang-pirang tingkah jalma anu musyahadah pisuhudihim dina musyahadahna eta arbabi suhud. Asa Wendy. Al-kaunu kulluhu dhulmatun. Pandangan jalma aya anu ningali nate sepihak sabeulah ka dieu we ningali teh ka alam sahada ka alam mulki teu ningali ka alam gaib aya oge jalmi anu paningalina hirup duanana paningali dohir hirup paningali batin hirup jadi aya anu paningalina hirup sabeulah maot sabeulah aya anu paningalina hirup duanana paningali dohir hirup paningali batin oge hirup. Saha anu paningali batinna hirup disebutna arbabus suhud. Jalma anu mukasapa, jalma anu musyahada, jalma anu muayana. Saha anu paningali dohirna wungkul anu hirup paningali batinna teu hirup. Eta disebutkan kelompok mahjubinal gofilin. Jalma anu mahjub kahalangan paningali batinna kuningali ka makhluk anu dohir. Al-kaunu kulluhu dhulmatun. Pandangan jalma nu disebut arbabus syuhud jalma nu musyahadah tangtosna sate acan jalmi dugi kana kelas musyahadah awalna jalmi teh tafakur teras murokobah nembe musyahadah mung sakumaha sering dicarioskeun musyahadah eta garis ageungna terbagi kana dua. Hiji jalma musyahadah teh aya musyahadah di makom bako jalma musyahadah tapi akal jasmani ne jalan akal jasmani ne normal ta musyahadah di makom bako. Tarifna musyahadah di makom bako ru'yatul haqi fil holqi ningali Gusti Allah di beulah jeroeun makhluk ningali Gusti Allah di beulah dituun makhluk kedudukan makhluk nuju kitu wujudna teh wujud durpiah wujud sekadar ngajadikeun wadah dorob wujud dorob madrubna Allah nu diwadahanana Allah tah jalma anu musyahadah ningali ka Gusti Allah lamun musyahadahna di makom bako ningali ka Allah di belah dituun makhluk belah jeroen makhluk eta saking ku hese bahasa nanya belah dituun belah jeroen belah tukangen
Sebenarnya henteu aya anu pas pisan tetenya. Ngan teu aya deui hepi basa. Urang mah beulah jeroan teh. Di jero teko aya cai, kitu jeroan teh nya. Beulah tukangan teh urang beulah tukangan tembok aya sesuatu. Beulah ditueun clear dinding aya jalmi sanes. Beulah ditu teh. Jadi nu maksad di dieu mah beulah jeroan makhluk teh lain jeroan makhluk hisina. Urang yeuh dohir jeroan urang aya daging, aya tulang sanes eta nu dimaksad. Jeroan urang teh aya sarap, aya darah sanes eta maksud teh. Di jeroan teh minimal urang dohir jeroan urang teh aya ruh. Di belah jeroan urang teh, belah dituan urang teh aya ruhani, tata kara jero ngaranna. Belah jeroan ruh urang aya indukna ruh nu disebat ruhul adom. Belah jeroan ruhul adom aya Allah, tata kara jero ngaranna. Nah, Allah belah jeroan makhluk. Tajaman musahadah di makom bako ningali Allah belah jeroan makhluk. Hartosna bari manahna ningali kagusi Allah. Basiroh mata atina ningali kana sifat Allah. Basor jeng hasatun nadri ningali kana pademelan Allah. Sirina ningali kadat Allah. Tapi akal jasmani na eling. Eta disebutna musahadah di makom bako ngarana. Atau disebutkan makom bako badal fana ngarana. Lamun dina tahapan iman anu kitu tehnya iman hak. Ruyatullahi ta'ala pikulise eta mah. Ningali ka Gusti Allah Ta'ala di jeroan saban-saban makhluk. Iman hak tina susunan iman anu iman taklid, iman ilmu, iman ian, iman hak anu kadituna iman hakikat. Iman hak teh ningali ka Gusti Allah Ta'ala dina setiap makhluk. Setiap ningali makhluk ningali didinya ka Gusti Allah anu ngadamel makhluk. Terjemah suhud musahadah di makom bako. Ayat di suhud arbabi suhud. Arbabi suhud musahadah na di makom pana. Ari musahadah di makom pana benten tarif nasarang nutahdi. Ari tadi mah ruyatul haki pil holki. Ayat namah ruyatul haki bil haki. Musahadah-musahadah keneh mung benten sifatna. Ai tadi mah musahadah di makom bako, ieu mah musahadah di makom pana. Tarifna ge janten benten. Ruyatul haqi bil haqi. Ningali Allah ku Allah ka Allah. Kedudukan makhluk pana. Yeutah adamun mahdun. Kedudukan makhluk musna. Merujuk kana dawuh Allah kullu man 'alaiha fanin. Sakabeh makhluk anu aya di alam mulki jeung di alam malakut eta panin musna. Seluruh makhluk anu samawi, makhluk anu arodi panin musna. Wayabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Jeng tetep dat Allah anu kagungan sifat keagungan sareng kemuliaan. Eta mah ningali Allah ku Allah ka Allah. Jelemana adamun mahdun. Jelemana pana. Atawana pana ul pana. Disebutkeun holwat teh nya. Holwat hulu kosong teu aya titingalian ka makhluk. Ta musahadah di makom pana. Nah, perlu dicatat kurangnya bahwa musahadah eta terbagi dua. Aya suhud di makom bako jalma anu sahwi, aya suhud di makom pana jalma anu keur mahwi.
Nah, makhluk menurut pendapat pandangan arbabus syuhud adamun mahdun eueuh meles eueuhna. Kumaha jadi eueuh? Katutup pandangan mata atina ku ningali ka Gusti Allah. Numantak makhluk jadi eueuh menurut ahlus syuhud lantaran makhluk katutup. Ningali makhluk katutup ku ningali ka Gusti Allah. Allah Ta'ala nakdirkeun ka jalma teu ngagaduhan hate dua. Ma ja'alallahu qalbaini fi rajulil wahid. Allah Ta'ala teu ngajadikeun dua pikiran sekaligus di hiji jalma. Jadi pikiran datang kana hate teh hiji-hiji. Asa ngarangkep teh ku sabab refleks we pergantianana. Sebenarna mah datangna perkara kana hate teh hiji, kek ganti deui, kek ganti deui. Kulantaran kitu dina nalika si hate jalma keur dipake, dimanfaatkeun dipake ningali Allah, maka teu katingali salian Allah. Tarbabu syuhud manahna nuju dipencrongkeun ka Gusti Allah Ta'ala, maka salian Allah teu katingali, disebutna adamun eueuh mahdun, eueuh bari meles eueuhna. Sami di alam mulki ge nya urang. Urang ningali hiji perkara, urang mikir hiji perkara, teu bisa perkara sejen kapikirkeun, lamun eta perkara can pindah tina hate, can kaluar tina hate. Nalika si hate urang keur dipencongkeun kana hiji perkara, maka perkara sejen teu bisa katingali, disebutna teh eueuh, disebutna teh musna. Jadi makhluk dumatak disebut eueuh menurut pandangan arbabi suhud lantaran hatena keur dimanfaatkeun pake ningali Allah. Ketika si hate keur dimanfaatkeun pake ningali Allah, maka perkara salian Allah adamun mahdun eueuh meles eueuhna. Dulmatun poek aya deui nya. Dulmah teh hijab, dulmah teh kahalang, dulmah tehnya poek teu aya, kahalang teu aya. Jadi bisa dulmah teh poek, bisa dulmah teh kahalang, bisa dulmah teh eueuh, bisa dulmah teh kahalang poeknya. Geuning bisa katingali makhluk. Wa innama ana ruhu angin pastina anunya angan kana eta kaon, sehingga eta makhluk bisa katingali teu aya sanes kecuali duhurul haqqi fihi, tembongna ayana Allah dina eta makhluk. Hiji makhluk disebutkeun ku urang aya. Tata si makhluk anu ku urang disebut aya teh teu boga sifat aya sorangan. Tapi ayana eta makhluk beunang nginjem tina ayana Gusti Allah, disebutkeun we ayana eta makhluk teh wujud ariyah, wujud pinjeman. Wujud eta makhluk beunang nginjem tina wujudna Allah, tina ayana Allah eta makhluk. Teu boga sifat aya sorangan makhluk teh. Sebutan aya pikeun eta makhluk dumeh tembong Allah di dinya, dumeh aya Allah di dinya dina eta makhluk anu nakdirkeun eta makhluk. Cacak lamun ayeuna teu aya Allah lebahan eta makhluk anu nakdirkeun eta makhluk, maka eta makhluk moal aya. Diulang deui. Makhluk teu ngabogaan sifat aya sorangan. Ayana wujudna makhluk eta dumeh aya Allah anu nakdirkeun eta makhluk.
Dumeh ayat Allah di lebahan eta makhluk anu nakirkan kata makhluk. Cacak lamun eueuh Allah didinya dibelah di eta makhluk anu nakirkan eta makhluk. Eta si makhluk teh moal ngabogaan sifat ayat. Kulantaran kitu disebut teh wujudna makhluk teh keur kitu mah wujud ariyah. Wujud injeman benang injem ayana teh tina ayana Gusti Allah. Nah, jadi tembongna makhluk mah ku sabab aya Allah nakdirkeun kana eta makhluk didinya lebahan eta makhluk. Jadi sebutan makhluk sekurang aya tatangkalan, aya sato hewan, aya gedung, aya jembatan. Aya manusia, aya nu sejenna nya. Eta teh ayana teh hati-hati tebogen sifat aya sorangan teh si makhluk teh. Ayana teh beunang ijem disebut we wujud aria. Tina haisiat wujud makhluk etanya aya 5 kategori wujud makhluk. Aya wujud makhluk nu disebutkeun wujud idopi nyende kadituna ka Allah. Idopi aya hiji jalma dumeh aya bapa, aya indungna ti dituna. Bapana aya dumeh aya aki. Terus aya uyut bojeng seterusna aya uyut Adam. Aya Adam teh dumeh diayakeun ku malaikat Jibril. Tugas Allah Subhanahu wa taala hakikatna atuh makhluk teh diayakeun ku Allah nyendewe ka Allah disebutna wujud idopi. Aya di kaduana wujud makhluk teh disebut wujud aridi. Wujud aridi wujudna anyar anu kapiheulaan ku eueuh. Tadina eueuh eta makhluk tuluy diayakeun ku Allah. Jadi sebutan aya ngaranna wujud aridi. Aya di wujud teh wujud tadi wujud dorpiah. Aya wujud dorpiah mah wujud wadah. Urang ngawadahan ruh, ruh ngawadahan ruh Adam, ruh Adam ngawadahan Allah. Jadi sakabeh makhluk hakikatna eta wadah-wadah Allah. Jujur piah tangaranna. Aya di wujud ariyah nu tadi tah. Wujud ariyah wujud pinjeman nomor kaopatna nya. Wujud ariyah wujud pinjeman ayana makhluk beunang nginjeum tina ayana Allah. Nu kalimana wujud ala sabili taba wujud netepan kana perjalanan milu. Milu kasaha hakikatna urang teh milu ka Allah. Ngan sering teh sadar. Rarasaan teh teu milu ka Allah urang teh nya. Padahal urang teh sadar atawa henteu setiap saat urang teh milu ka Allah. Milu ka Allah na dina sifat jamalna Allah lamun urang keur taat. Milu ka Allah dina sifat jalal Allah lamun urang keur maksiat. Kumaha ejahanan aturang milu ka Allah kembalikan utahdi. Urang ayeuna sadar atawa henteu urang teh milu kana rohani. Lamun rohani teh ngajak ka dia ka pangajian, moal ka dia urang teh cicing di ditu ngagoler deukeut TV. Bari nyesepnya, bari ngopi, moal ka dia lamun rohani na teh ka dia mah. Jadi urang kamana-kamana teh sadar atawa henteu urang teh nuturkeun rohani. Eta we bukti nyatanya jalma geus ditinggalkeun ku rohani teu bisa naon-naon nya. Jadi hirup urang kahayang urang hayang naon bae. Pikiran urang eta teh ayana rohani. Ngeunah lamun dipuji, nyeri lamun dicaci. Eta teh ruh lain urang kekatna mah. Coba geus eueuh rohanian. Carekan jalmanya nunggu rohani na hari kitu nyerian hari kitu karsan lawan kumanena te diciwit te nyerian diduruk te nyerian te panasen dicarekan te keheleun manehna diogo te resepeun manehna te atohen dawuh rohanian waro atohen mah anu resepeun atawa anu nyerian ruh mun kitu mah urang mah teu beunana naon nya. Fungsi naon-naon hakikatna mah jismani mah nuturkeun kana rohani. Hayang naon kumaha rohani rarasa teh hayang teh dina sirah we nya. Lain hayang teh di ditu dina ruh ayana ka hayang teh. Da bukti geuning teh hayang naon nu geus ditinggalkeun ku urang sugan hayang ngan cingcau, sugan hayang ngan bakakak nu geus mah teh aya teh ka hayangna nya. Nah,
Eta mah teu kudu make dalil, nyata lah katingali ku urang ku kasat mata. Urang teh nuturkeun kana ruh. Nah, awalna mah urang kitu we heula, urang teh latihan mah ka mana urang teh nuturkeun roh we, ka sawah nuturkeun rohani, ka pasar nuturkeun rohani, ka masjid nuturkeun rohani, rek salat nuturkeun rohani, rek ngaji nuturkeun rohani. Ulah lila teuing di dinya, naek deui. Daruh makhluk Allah Ta'ala nuturkan diri si rohani urang teh nuturkan karena induk ruh tadi. Rohani urang bergerakna nunggu karena pergerakan tina induk ruh disebut rul adam, aklul awal, disebutkan hakikatul wujudiyah, alam jabarut, alam hidat, seueurnya ngaran-ngaranna beda penerangan kulantaran beda ngaran kulantaran beda anu diterangkeunana. Ayeuna urang keur nyarioskeun ruh, ruhul adom ngaranna. Tah ruh urang nuturkeun kana ruhul adom, eta mah perlu bantuan keterangan. Di antarana Allah ngadawuhkeun dina hadis qudsi, laulaka laulaka lamma khalaqtul aflak. Lamun seug kami teu nakdirkeun ka anjeun ruhul adom, Nur Muhammad teh nya, maka kami mau nakdirkan ke seluruh pajajaran termasuk ruh urang dicipta ku Allah tidinya tina ruhul adom. Ruhul adom awalu mawujudin khalaqahullahu ta'ala ala suratihi. Panggilan ayat sebutan mawujud saja dengan wujud Gusti Allah Ta'ala. Panggilan sebutan wujud teh wujudna ayana ruhul adom. Tasirul adom dirobah cicingkeunana ku Allah. Allah al-muharik, Allah al-musakin. Ruhul adom la haula wala quwata. Ruh la haula wala quwata. Urang jismani la haula wala quwata. Anu boga gerak hakikatna, anu boga cicing hakikatna angin Gusti Allah Ta'ala. Allah al-muharik, Allah al-musakin. Ejahanana tadi urang nuturkeun ruh, ruh nuturkeun ruh adom. Ruhul adom nuturkeun ka Gusti Allah, tetep disebutkan wujud ala sabili taba. Pakeunana mah ulah sarai jahan kitu, tinggalkeun we ruh mah, tinggalkeun ruhul adom, langsung we ret kana diri urang milu ka Allah. Kakara wujud urang teh wujud ala sabili taba ngaranna. Jadi urang teh lain hirup sorangan, tapi urang milu nuturkeun ka Allah lantaran urang keur jadi wujudna wujud anu nuturkeun ka Gusti Allah Ta'ala. Jadi carioskeun wujudna makhluk, tembongna makhluk, dumeh tembong Allah di eta makhluk. Contohna seperti urang ayeuna aya di imah boga jendela anu beulah wetan, jendela gede. Jendela make kaca, kaca nak bening, teu aya kotoran pisan. Sekitar jam 8 jam 10 matahari nyenter di beulah wetan kana jendela urang, langsung si sinar matahari asup ke jero. Kumaha bahasana? Tutupkeun euy. Jendela panas pisan, geuning. Panon poe teh. Henteu panas kaca, henteu. Ari kaca minangka makhluk, ari panon poe minangka Allah. Kaca minangka makhluk, panon poe minangka Allah. Nalika jalma keur dibukakeun hatena ningali ka Gusti Allah, lewat gerbangna jalanna ningali makhluk. Anu jadi dalilna kana ayeuna Allah, ret ningali makhluk langsung ningali ka Gusti Allah Ta'ala. Hampir wenya makhluk nama teu katingali. Cara urang ayeuna ningali panon poe dina jendela, tina jendela anu di kaca nya anu make kaca hampir teu katingali kaca nama, padahal kaca pandeukeutna ka urang mah nya lain panon poe tina jendela teh. Panon poe mah jauh di mana, kaca anu deket tapi teu katingali. Kaca anu katingali mah langsung we si hate teh fokus kana caangna panon poe, kana panasna panon poe. Jadi makhluk mah teu katingali, kaca mah teu katingali.
makhluk nate katingali, nu katingali mah Allah we, anu wujud di belah ditun eta makhluk. Tajal majama keur kitu, maka si makhluk teh henteu ngahalangan sama sekali. Teu beda seperti ayeuna kalangkang kayu dicai. Kalangkang kayu, aya kayu anu ngarungguneuk luhureun empang atawa luhureunan luhureun walungan, ari empang caina herang katingali ngarungkuduk si kalangkang kayu teh. Tapi sanajan ngarungkuduk ngagunuk eta kalangkang kayu, teu ngahalangan kana saeresupun, teu ngahalangan kana berjalanna parahu atau kapal. Hina urang tumpat parahu liwat ka hanapeun tangga kayu, pan aya kalangkang kayunya. Sama sekali eta si kalangkang kayu henteu aya ngaganggu kana perjalanan urang. Boro-boro ku ngahalangan karasa ge henteu, malah jadi sejuk, jadi teduh. Lamun urang ayeuna berjalan terus dina parahu terus lewat ka hanapeun kayu, malah jadi teduh, teu kahalangan. Ngagoleuy sore, ngagoleuy teu kahalangan pisan. Sugan aya ngagregel saeutik we nya si kalangkang kayu teh ngahalangan kana parahu teh aya. Tah batur ningali ka Gusti Allah ret ka makhluk minangka kalangkang kayu dicai, teu ngahalangan sama sekali pikeun ningali ka Gusti Allah. Panghandapna ningalina kana apal. Anu alatna basor jeung hasatuna di nilaina lamun ningali kana apal kitu disebutna tafakur. Naik tidinya ningali kana sifat alatna basiroh matana ati, nilaina paningali kitu jadi muraqabah. Lamun Allah ngeresakeun ningkat ayeuna ka urang dina kamaripatan leuwih luhur darajatna, ningali kadat Allah alatna sirri disebutna musyahadah. Jadi makhluk eta teu jadi gangguan keur aripin. Makhluk eta teu jadi halangan karib, malah justru si makhluk teh jadi jembatan. Makhluk teh jadi gerbang pintu-pintu pikeun balik ka Allah. Ret kana satu hewan langsung balik ka Allah. Ningali ka Allah apalna sifatna atawa datna. Ret kana pepohonan langsung ningali ka Gusti Allah. Ret kana gunung langsung ningali ka Allah. Ret kana lautan langsung ningali ka Allah. Jadi makhluk teh kabeh jadi gerbang, jadi jembatan, paranti jalan ningali ka Gusti Allah Taala. Lantaran caangna eta makhluk jadi kareken makhluk eta aya di dinya, dumeh aya Allah hadir dohir dina eta makhluk. Terus ayeuna akibat atawana non kitu hukum. Paman ro'al kauna, hukum menurut ilmu akidah. Paman ro'al kauna walam yashhadhu fihi au indahu au qoblahu au ba'dahu, sahajal ma'anu ningali makhluk diri manehna sorangan atau makhluk sejen, anak pamajikan atau jalma sejen, atau ningali pepohonan atau ningali satu hewan, walam yashhadhu fihi ningali makhluk teh teu ningali ka Gusti Allah di belah ditun eta makhluk. Ningali ka makhluk sama sekali teu ningali ka Allah belah ditun eta makhluk. Ningali makhluk teh makhluk etos. Ningali tangkal kalapa, ya tangkal kalapa. Ningali doma, ya doma. Ningali jelema, jelema. Teu katingali aya Allah anu nakdirkeun eta makhluk di belah jeroan eta makhluk. Nu tadi teh wujud dorpia. Au indahu atawa ningali makhluk teu ningali ka Allah sagedengeun ningali makhluk. Tadi mah di jeroan, belah ditun ayeuna mah sagedengeun. Pas ningali makhluk teu ningali ka Allah. Au ba'dahu au qoblahu atawa teu ningali atawa jaman ningali makhluk teu ningali ka Allah samemeh ningali makhluk. Jaman ningali makhluk qoblahu teu ningali ka Allah samemeh ningali makhluk. Lamun ayeuna henteu mutlak samemeh ningali makhluk, samemeh merhatikeun makhluk. Eta mudah-mudahan termasuk samemeh. Seperti orang ayeuna ningali hiji tangkal buah,
Red tangkal buah. Buahna keur leubeut, daunna hejo, tangkalna seger. Da musim hujan atunya. Teu waka kaperhatikeun leubeut buahna, subur daunna, seger tangkalna. Begitu ningali tangkal buah, langsung hate ningali ka Allah anu nakdirkeun eta tangkal buah. Mudah-mudahan kusakitu teta kaasup kana ningali Allah samemeh ningali makhluk. Sanggeusna ayeuna nepi ka Allah ningali makhluk, geus nepi ka Allah kakara kaperhatikeun, oh loba buahna geuning ge bari eling ka Allah Taala. Oh subur di tangkalna bari eling ka Allah. Ningali makhlukna, mudah-mudahan ku cara kitu teh termasuk qoblahu. Anu sajatina mah qoblahu teh brai we lah ningali ka Allah samemeh ningali makhluk. Eta mah golongan majdubin, majdubin ibtida anu kitu mah. Ari majdub bada suluk mah mudah-mudahan seperti tadi termasuk golongan anu samemehna. Red ningali makhluk can kaperhatikeun keberadaan eta makhluk, langsung ningali ka Gusti Allah, geus ningali ka Gusti Allah kakara kaperhatikeun, oh ieu teh geuning rindang. Hatena ngabaca dirindangkeun ku Allah. Ieu loba buahna geuningan yeuh arum manis teh. Langsung hatena didamel buahna ku Allah. Geuning subur daunna disuburkeun ku Allah. Mawa eling ka Allah. Eta qoblahu. Ao ba'dahu. Ao qoblahu ao ba'dahu. Atawana jalma ningali makhluk. Teu ningali ka Allah sanggeus ningali eta makhluk. Makhluk katingali ku urang red, urang kana hiji tangkal buah. Geus katingali daunna subur, katingali buahna leubeut. Pindah kana ningali tangkal sejen. Teu kungsi eling ka Allah lewat ningali tangkal buah nu tadi. Ningali tangkal buah nu tadi teu kungsi dipake eling ka Gusti Allah Taala, pindah manten ningali kana makhluk sejen, ka tangkal sejen atawana ka sato hewan. Eta disebutna ba'dahu. Teu kungsi eling we ka Allah Taala, pindah manten ningali ka makhluk sejen. Nah, lamun jalma ayeuna ningali makhluk teu ningali ka Gusti Allah Taala, dibeulah ditueun eta makhluk. Teu ningali ka Gusti Allah Taala sadegedengeun eta makhluk. Ningali makhluk teu ningali ka Allah Taala samemeh ningali eta makhluk. Ningali makhluk teu ningali ka Allah Taala sabada ningali eta makhluk. Pakon awajahu judul anwar maka tajama keur ditinggalkeun ku nur kaimanan. Ditinggalkeun ku nur ilahiyah, nur kamaripatan. Keur ditinggalkeun ku anwaril irfaniyah, ditinggalkeun ku ulumul wahbiyah, ditinggalkeun ku asror ilahiyah eta jalma. Pendek nama jalma nu ningali makhluk teu kungsi ningali ka Gusti Allah, pindah manten kana ningali makhluk sejen, eta jalma harita teh keur teu iman. Masih mendingnya bahasa teu iman teh lamun lain keur ibadah, eta pelebah keur ibadah. Urang ruku teu kungsi ningali ka Gusti Allah samemeh ruku. Teu ningali ka Allah dibelah jeroeun urang keur ruku. Teu ningali ka Gusti Allah Taala sagedengan urang ruku. Teu ningali ka Gusti Allah Taala sanggeusna urang ruku. Itidal manten teu Gusti eling. Nah, si rukuna teh keur ditinggalkeun ku kaimanan. Jadi mana horeng meunang padilah nya. Meunang ganjaran. Iman oge henteu kan syarat mutlak diterima jeung diganjarna amal urang teh malah absahna amal kudu ayeuna urang iman kari-kari urang keur ditinggalkeun ku kaimanan. Jadi itulah bahayana mantak urang ayeuna ningali makhluk kudu jadi gerbang atau kudu jadi jembatan pikeun ningali ka Gusti Allah Taala lamun bahasa kitab mah dalil. Aya dalil teh nuduhkeun ret ningali makhluk langsung rete katingali Allah. Seperti orang ayeuna jama anu tukang ngalalauk nunda perangkap lauk bubu atau naon bae kan make kukumul kaluhurnya duka jaliken duka naon supaya ulah hese neangan bahwa simpanan perangkap lauk teh lebah dinyata lebah jaliken eta teh hese neangan pas katingali jaliken lagi geus kabayangkeun we
bubu di jero cai tanya dibayangkan ku orang geus kabaca ku hate orang. Orang ngubur jengkol dina pasir dina gundukan kesik dikubur teh katingali sok ditundaan batas sapotong di luhurna supaya teu hese neangan. Eta dalil ngaranna. Begitu katingali si bata teh geus kabaca we jengkol dihanapeun eta bata dalil ret ningali makhluk langsung nuduhkeun kana ayana Allah. Eta ngaranna dalil nu sajatina. Jadi dalil teh takdir dalil isbatil madlul. Netepkeun dalil teh jadi ngayakeun dalil teh pikeun netepkeun madlul. Lain talaran dalil mah. Lain kajian, lain hafalan dalil mah. Geuning budak sok ngapalkeunnya, budak atunya ngapalkeun bahasana we heula. Engke geus hidengna jadi dalil. Keur budakna mah bahan dalil we nya. Keur budak leutik nalar dalil akli, nalar dalil nakli. Naon dalil aklina sifat wahdaniyat, naon dalil aklina sifat hayat, naon dalil naklina sifat kudrot, naon dalil naklina sifat ilmu. Ditalar ke budak ta. Budak mah can paham, can bisa make geus dewasana. Nah, kakara si dalil teh jadi nuduhkeun kana ayana Allah. Makhluk jadi dalil kana ayana Allah. Can jadi dalil lamun ayana urang apal Allahul ladzi khalaqas samati wal ar Al-Qur'anna, tapi ningali makhluk teu ningali ka Allah, can jadi dalil kakara bahan dalil ngaranna. Jadi makhluk teh hakikatna jadi nuduhkeun jadi dalil kana ayana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itulah bahayana lamun urang ayana ningali makhluk teu ningali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dikuatan deui wa hujibat anhu sumusul ma'arifi bisuhbil asar. Selain daripada dibalierkeun ditinggalkeun dicuekeun ku nur kaimanan, mata jalma teh dihalangan hatena, dihalangan kamaripatanana manehna kunaon ku bayangan makhluk. Rek maripat ka Allah datas ngaji kahalang ku ningali pare alus, kahalang ku ningali pare kuberit, kahalang ku ningali anak atau incuna. Nah ngaranna hujubil asar, awan makhluk, mendung makhluk. Jadi makhluk anu ngahalangan kana ningali ka Gusti Allah taala. Selain daripada ditinggalkan ku anwari dirupahnya atau anu ulumil wahbiyah atau asrul ilahiyah, maka tajama teh dihalangan kamaripatanana ku bayangan makhluk. Amun urang hayang caang hate, hayang maripat ka Gusti Allah taala, paring kolbaka anil agyar, kosongkeun hate anjeun tina bayangan makhluk. Yang lau bil ma'arif wal anwar, di mana hati orang geus dikosongkeun bersih tina bayangan makhluk, langsung ku Allah dieusian ku anwaril irfania, dieusian ku asror ilahia. Asarul musonib ilah tilapi ahwali arbabil musahada. Rada panjang kini ya, tasnya segitu. Ke musahada rupa-rupa carana, rupa-rupa sifatna. Aya musahadah teh nu tadi teh nya ngan tafsiranana ieu. Aya musahadah ka Allah samemeh ningali makhluk, aya musahadah ka Allah sagede ningali makhluk, aya musahadah ka Allah sanggeusna ningali makhluk. Termasuk musahadah teh ge poho urang teu mesti ningali astagfirullahaladzim. Tadi teh goplah urang teh eta ge termasuk musahadah kene ngan ba'dahu. Insyaallah nya hanca anu kapain masih kene dina hikmah anu ka-14 kene teu acan selesai kantun ngawincik atau nafsil sifatan-sifatan jalma anu musyahadah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.